goreng hayam mah, ieu pai sok emasna, ieu lalabna sok mangga dituang. Neng, atur nuhun, katarima dunya akhirat geulis. Anjeun mah geulis tu gumelis, beunghar teu bebeungharan. Coba mamang sakieu teu gaduhna, saolah-olah mamang teh hiji pakir miskin. Koyong kana pais lauk emas jeung goreng hayam. Kulantaran anjeun mah cukup ku didikan agama, kudaek nganteranana ka mamang. Pais lauk emas aya, goreng hayam aya, nuhun geulis. Ana aya keneh koyong mamang teh geulis. Koyong naon deui, Mang? Kieu geulis. Ari mamang mah terbiasa tuang sasoranganan. Atuh mamang teh hoyong direncangan. Nuhun Mang Mangga, sawios. Dan neng kita can tuang ku neng direncangan. Bismillahirrahmanirrahim. Tampi geulis. Goreng hayamna, abi mah yakin.